Alhamdulillahilladzi Duminas sa'adata fid dunya wal akhirah liman amana wa amila amalan sholihan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Ikhwatiman jamaah Palosan, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemudi, wabil khusus para pemuda, para anggota pemuda Persatuan Islam Wijaya, kalian kudroh kalian yang Allah Subhanahu wa Ta'ala dina wajib kiwari saat ayeuna kurang sadaya biasa deui ngamanfaatkeun jatah siswa dina olahraga thalabul ilmi sok sanaos palinten ilmu anu bari sidugikeun mung alapadana. Atur nuhun ka panata acara anu parantos ngaparingkeun waktosna kasimkuring pikeun biasa ngadugikeun materi. Anapun kujanten materi sakumpulan tadi parantos diluar nyaeta upami bahasa hasil musyawarah kerja kedua mah istilahna kajian Islam tematik. Upami dina pertemuan pertama tahun kedua sesi pertamari kajian tematik marihanan simkuring dimuningatkeun eta anu salajengna bade dibahas patawi sareng bab salat naraskeun manca dina bab ruku oge salah satarasna. Nanging sabada diemot deui ku ayana labetan ka simkuring itu oge simkuring diemot deui rekna anu dibahas teh parantos kaluar gitu. Gaduh pangemut aya nu langkung deui anu kedah dugikeun jalanan taacan secara kajian, maka pangenten tema anu dipayun diuningatkeun aya perobihan atau nanti diralat. Janten sanes maksud kaluar tina bab salat tetep kaitan bab salat nanging temana nu benten sanes anu dipayun diuningatkeun. Naon atuh salajengna kajian tematik kurang sadayana nyaeta nu pokok simkuring ngabantu dina kitab Risalah Salat. Dina bab genep diuningatkeun aya hiji pembahasan anu judulna salat musafir dan janazah. Di dina bab genep kaca 183 kami cetakan Risalah Salat anu pertama. Jadi simkuring ieu Risalah Salat cetakan pertama. Ayeuna tos babarat cetakan dipayun di cetakan pertama teh tahun 2002 gitu ya. Tahun 2002 ayeuna di atas cetakan kasabeuji simkuring ningali teh warnana ge sanes black deui ya. Sanes black deui gitu tapi tos benten warna kaparna tos benten deui gitu. Eta rupina anu bade dibahas tadi pada iman rahimakumullah panginten katingal di paling simkuring ari sebagian segala aya teu mungkin jeung aya buku gitu anu kahiji emutan ieu nu namina kajian kedah aya di aji pangaosan kedah aya di aos amat ieu patali sareng bab ibadah gitu. Nu kaduana kalau maosan rentna
Namun jadi dalil-dalil anu tercantum dina kitab risalah salat ieu rumaos tak acan katalan tak acan ditalar gitu. Numawi bilih di saat dikorigikeun musim kuring dibuka. Urang sasarangan mutolak itu, urang sasarangan mutolak. Amat ieu patali masalah hukum anu diperiyogikeun ad-dalil landasanana supados regreg urang sadayana dina ngamalkeun. Ikhwatul iman jamaah pamosan rahimakumullah. Urang obat kana materi kajian. Judul kajian tadi diuningankeun salat musafir dan janazah. Jadi hartosna tos kabayang ku urang sadayana anu bakal kaluar papayunan ngeunaan salat. Mun di dieu salat musafir oge janazah. Salat janazah. Aya dua tema untuk salat musafir sareng salat janazah. Janazah paetan ku urang tos tamangkum kecap janazah ieu patali sareng mayit gitu ya. Nu kadua adalah nu kahiji dina kalimat ieu salat musafir. Musafir nya ieu isim fa'il gitu. Jalmi anu safar. Safar teh nyaba angkat-angkatan bepergian. Tah musafir teh jalmi anu safar, jalmi anu bepergian. Dina ieu buku diuningankeun nu kahiji ngeunaan pengertian salat musafir. Hal ieu pergi ku urang sana kauningan. Jalaran tangtos urang sadayana hiji gaduh kewajiban nu pokok nyaeta pikeun ibadah salat. Tetela ieu namina ibadah salat wajib anu 5 waktu, ibadah anu teu tiasa dikantungkeun. Banten sareng ibadah saum itu. Anu pimaksad ibadah salat ieu hanya patali sareng kaifiyah atau nabi kamiyah. Tata cara sareng jumlah rakaatna. Tah ieu nu patali sareng salat musafir teh. Nalika angkat-angkatan aya hiji syariat aturan ti Rasulullah ti Allah kan Rasulna nu tiasa kurang sada diamalkeun. Tiasa kurang sada diamalkeun. Gitu. Amat kurang sadayana tos janten rutinitas kanggo kaseueuran bab musafir teh, bab nyaba teh, bab safar teh. Naon atuh lebih maksud sareng salat musafir? Rupi-rupi panenten pernyataan takrif anu netelakeunana. Yang pertama panenten hiji secara bahasa musafir dibantun tina cap safar, safar hartosna bepergian. Jadi salat musafir teh secara bahasa salat anu nuju angkat-angkatan. Salat musafir artinya salat bagi orang yang sedang melakukan safar. Nyata safar teh dalam perjalanan. Nyaba kamana gitu. Itu nyaba menuju dina kayaan keur nyaba. Tah dirinya aya hiji syariat kaifiyat bahkan kalimat kamiyah tata cara oge jumlah nepatari tata cara kaitan sareng jumlah kamiyah anu ku urang sari lakonan. Nah insyaallah panginten sakumaha didiluhingakeun oke pembahasanna mencakup beberapa pembahasan nyaeta jama, qasar, salat di atas kendaraan dan kedudukan salat sunat bagi musafir. Mudah-mudahan dia biasa kasoran munduran kurang sadaya. Luka dua. Makna qasar dan jama. Jadi dina nalika safar aya disebat salat qasar sareng salat jama.
Biasana di dia mengingatkan makna qasar dan jamak. Qasar artinya ringkas, ringkes. Qasar arti qasar dan ringkes. Maksudnya nyaeta melakukan 2 rakaat untuk sholat maktubah yang diwajibkan 4 rakaat karena sampah. Itu sholat qasar yaitu melakukan 2 rakaat untuk sholat maktubah. Sholat maktubah itu sholat yang diwajibkan seperti subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Teu aya pakai sholat sunat mah. 4 rakaat, 2 rakaat, dina 4 jadi 2 dilantarkan safar. Nah itu waktu tantos safar terus jantan rutinitas tanpa sapalina itu. Adapun jamak artinya mengumpulkan, yaitu mengumpulkan 2 sholat pada satu waktu. 2 sholat pada satu waktu. Itu contoh antawis lohor seorang asar. Misalnya kita dua dalilna di nalika safar biasa sholat asar dina waktu lohor sareng lohorna gitu. Atau tapi lohor dibalik ke asar sebabnya jamak takhir. Oke, baris kedua. Kalawan eta jamak gitu, jamak digabungkan 2 sholat dalam satu waktu. Kalawan upah di safar mah jamak nanti jamak kosong. Nanti baris kedua kan hanya sebatas gambaran kalau mawitan dia jamak teh itunya ngajijikeun 2 sholat di waktu teh tangke insyaallah tabahas aya disebut jamak qasar. Yaitu jamak qasar mah nya 2 rakaat tangke aya tercatat. Aya jamak tam 2 sholat di waktu tapi mah sampurna teu dikosor teu upami nomor sareng asar teh mah teu 2 tapi nya lengkap we 4 rakaat. Asal 4 rakaat. Tangke aya kriteria hukuman. Ikhwati iman rahimakumullah. Sekumaha diuningatkan di dia jamak artinya mengumpulkan, yaitu mengumpulkan 2 salat pada satu waktu. Baik takdim maksana mengerjakan salat asar pada waktu salat zuhur. Tadi sebutan jamak takdim maupun takhir. Ini jamak takhir diakhirkan mengerjakan salat zuhur pada waktu salat asar. Yang masing-masing sholat dengan iqamah, demikian pula maghrib dengan isya. Kemudian anu biasa di jamak mah lohor sareng asar, tetapi asar sareng lohor, terus maghrib sareng isya atau nanti sawang sunat. Biasa isya sareng subuh biasa diri besok nyaba, besok camping di gunung. Gitu. Orang sholat isya diluwihan maka sebab jamaah di subuh itu terbiasa. Subuh mata ya pasangan lohor asar lohor maghrib isya dan isya lohor. Terbiasa subuh mah. Karena salah oke terbiasa. Sekarang subuh terbiasa dikosor. Subuh jantan biji gitu teu. Maghrib jantan 2 teu. Jadi jamaah mah kosor mah ayeuna dina sholat wajib anu jumlahna 4 rakaat gitu. Nah, eta paling kita mau buka seperti itu. Janten aya disebut sholat jamak. Anu orang sadaya jamak eta aya disebut jamak qasar diringkas nu 4 janten 2. Ikhwati iman rahimakumullah. Sadaacan panenten ngabahas ngadua kaitan kaifiat atau kamiyah salat.
anu musafir atau nabi sholat jamaah salat kosor koreogi orang sadayana kauninya atau nabi penyusun ieu kitab saja mengingatkan asal mula disyariatkeunana sholat kosor asal mula ngawitanana jadi aya sajalanna ngawitan di syariatkeunana ayana sholat kosor gitu. Maka biasa diperhatoskeun dina surat An-Nisa ayat ke-107. Sekali di surat An-Nisa ayat ke-107. Nah, eta waktu iman. Sumkuring painten secara terjemah diaoskeun. Ya. Nyata hiji dawuhan Allah dina surat An-Nisa surat ke-4 ayat ke-101. Ayat 101 anu diuniatkeun di dieu eta marupikeun asal mula disyariatkeunna qosor salat. Ya, qosor salat. Nah, ikhwatul iman rahimakumullah, kusim kuring di awaskeun tarjamah bebasna ya. Anu mana saacana kusim kuring bade dibacakeun eta ayatna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah in khiftum an yaftinakumul ladzina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwun mubina. Tarjamah dina eta ayat jarang lampu. Wa idza darabtum fil ardi. Allah ngadawu jeung upama maraneh nyanyabaan di ieu bumi. Nyanyabaan di ieu bumi. Nyaba amana we. Falaisa 'alaikum junahun. Henteu nanaon pikeun maraneh salatna di kosor. Sakarezi jeung upama maraneh nyanyabaan di ieu bumi henteu nanaon pikeun maraneh salatna di kosor. Itu maksana opat tadi yang kedua bahwa asar isya itu antak suruh minas sholati pikeun maraneh salatna di kosor. In khiftum an yaftinakumul ladzina kafaru. Upama maraneh hariwa bisi diganggu ku jalma-jalma kafir. Itu kan. Sabab innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Saestuna jalma-jalma anu kafir teh musuh maraneh anu tercela. Ikhwatul iman rahimakumullah, tah eta ayat diuningatkeun marupikeun asal mula di syariat keunana qosor salat. Itu asal mula nama dialatan kenaun patali sareng perang dina kayaan nuju perang. Itu sakumaha ditetapkeun dina sababaraha kitab tafsir. Di dia diuningatkeun in khiftum an yaftinakumul ladzina kafaru. Dina kondisi nuju perang. Jadi dina kondisi nuju sapertos kitu hariwang kasumpingan musuh maka seorang Allah sok dikosor salat no opat yang kedua gitu. Sok kosor tadi waktu iman rahimakumullah awal mula itu seperti itu di antaris
Patali sareng eta ayat di antawisna mufasir dan telakeun ngeunaan mah eta. Bahasa ahli tafsir mah wa idza darabtum fil ardi ay safartum fil bilad. Nalika anjeun nuju nyanyabaan ka hiji negeri gitu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, anu bimaksud falaisa alaikum junahun. Tadi dihartoskeun teu nanaon gitu. Tarjamah Sunda Al-Amin narjamahkeunana junahun teh teu nanaon. Pikeun aranjeun sanaan taksuru mina salat, ngosor salat. Imam Ibnu Katsir netelakeun aya takhaffafu fiha teu nanaon pikeun aranjeun ngirangan pihak kana eta salat imma min kamiyatiha imma patalis sareng jumlahna itu bi antuj ala rubaiyatu sunat iya anu kawitna opat dan dua. Nah kita masalah jadi no di kosor teh no opat dan dua hari maghrib mah tilu kade itu bener itu camping kalau ragu-ragu anu napal menurut dia kenging menuju safar masal salat antukna nalika bade ngajama kosor maghrib sareng isya maghrib jam 2 pilih gitu maghrib mah anu tilu tah isya na 2 pilih jadi lebih maksud antuj ala rubaiyatu sunahiyah no opat rakaat dan kedua anu tilu mangga tilu maghrib anu 2 subuh dan anu 2 itu. Tadi khawati iman rahimakumullah kowe merhatoskeun kaul ulama memang aya sababaraha pamanda patali sareng eta aya intinya aya sababaraha pamandan. Nah intina khawati iman rahimakumullah panginten hiji ayat syariat jamak qasar. Jamak qasar tadi itu nama hiji kaul iman ngetelakeun cek sabagian gadut pangemut jadi nyaba anu kadiduna aya syariat qasar mah lamun tujuanana Allah an yakuna safaroh taatin patali sareng kataatan rek jihad sareng bade haji bade umroh bade thalab ilmi bade ziarah gitu kata tarik aya syariat salat qasar nah itu menyapa patali urusan mubah teu aya syariatna tuh ya itu simpel kabaca dina kitab Cepengan sanes Safinatun Najah itu jadinya dibahasakan ayat di antara syarat di antara syarat kosor teh di antara empat kali safar teh sampai safar bersifat mubah urusan duniawi tapi ayat tujuan bahasa Imam Nukasir mah dia nyutat sepaling tahun yaitu min jihadin au hajin au tapi kesimpulan di awas dina kita nusanesna di salah anu disusun kedua nisbah umum bade naon kaparugianana maka dirinya aya namanya syariat salat usul atau lebih jamak usul naon itu kaparugian jadi sok sanawas camping kalau gitu nya guys ngaos pangandaran gitu. Nah, dirinya berlaku bersifat umum. Ikhwatul iman rahimakumullah. Nah, salah jangan pangintannya kita diantawis tafsiran mereka. Cilat teh ikhwatul iman, upah meratoskeun wungkul secara tekstual eta ayat kalayan teu meratoskeun penafsiran oge katerangan sanes, maka sanes mustahil gaduh pangemut berarti
ayeuna mendatos dina kayaan aman da ayana syariat salat qasar teh pan cek Al-Qur'an wa in khiftum an yaftinakum ladina kafaru. Namun dina kayaan menuju darurat musuh itu ayana musuh ayana batas aman berarti teu berlaku. Nah, buat iman hal eta memang harita oge di zaman Rasulullah para sahabat terus beremutan seperti itu. Nah, buat iman kita acan karena pembahasan kaifiat salat qasar atau lebih jamak qasar. Ayeuna urang sadaya urang mahartoskeun asal mulana heula gitu. Jadi asal mulana ieu 4 hari sareng peperangan. Buh pilih menuju salat musuh sumpit gitu. Musuh sumpit. Maka Allah tetelakeun fala sa'alaikum junahun antak suruh minas sholati. Saur tajam halaman tadi teu naon sapikeun aranjeun pikeun qasar salat lamun teh mah hariwang kasumpingan musuh datang kemudian datang musuh gitu. Sakumaha ditetelakeun dia menurut ayat di atas pada mulanya mengqasar salat itu hanya disyariatkan ketika dalam safar dan karena khawatir dari gangguan orang-orang kafir. Itu dina nuju kondisi perang. Ayat salajengna manawi dina waktu sanes urang kaos nerangkeun nu patali sareng salat gaib. Ya, punten. Saya salat gaib, salat khauf. Punten, saya salat gaib. Tapi salat khauf enggak diangkat ke atas. Salat khauf. Jadi aya kuat iman syariat nalika dina kondisi perang aya anu namina salat khauf. Khauf teh asal hartosna mah sieun salat dina kayaan keur ayana kasieun. Nuju peperangan itu hanya gambaran mah kieu aya apusan salat. Sebagian golongan salat pas rese pertama sajadah terus sanes tak acan rese sarakaat geren heula kapangkeun terus sanes nyambung itu kan ya. Jadi punya ayeuna ya kondisi nuju perang sagolongan salat paling terus sanes menjaga wilayah musuh salat taruh salat isya rese sarakaat terus sarakaat geren heula mundur itu macam kelas kan eta di dinya aya sababaraha kaifiat atau kaifiat. Tadi ayat salajengna mangga ngaosna ayat 102 An-Nisa netelakeun eta. Insyaallah saya waktos. Anu bae dugikeun ayeuna hiji hadis. Ya, ayana pertarosan ti para sahabat ka Rasulullah. Hadis nu kaungkeun di antarana dina Sahih Muslim, Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban, At-Tirmidzi, Sunan Al-Kubra, obil sanes nase. Ya, Dewan Isbah netelakeun sababaraha riwayat. Qala Abu Ya'la bin Umayyah. Abu Ya'la Ibnu Umayyah sesauran. Qultu li Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Saya bertanya kepada Umar bin Khattab, seorang Abu Ya'la mengenaan ayat itu tadi, falaisa 'alaikum junahun an taksuru minas sholati sama sekali. Dengan naon pikeun aranjeun dina kondisi aya kahariwang dina gangguan musuh salat di qasar. Tah Abu Ya'la tumaros ka sahabat Umar bin Khattab. Jadi kumaha dana eta aya anu mana faqat aminan nas itu anu mana dalam ayeuna mah jalma-jalma tos aman terus ayeuna urang geus panyebut zat kumaha ayeuna mah aman tina musuh insyaallah salat aman kumaha
Nah salat qasar teu masih berlaku itu Abu Ya'la tumaros ka Khalifah Umar bin Khattab. Nah masih diberlakukan atanapi tos dimansuh dihapus syariat eta dengan alasan aya nama faqat aminan nas kondisi tos kondusif sareng menang gitu. Tos kondusif aya nama gitu ya. Nah tetap berlaku eta syariat itu yanten dikosor. Qala ajibtu mimma ajibta minhu fasa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-dzalika. Umar menjawab, aku pun pernah kaget sebagaimana kau kaget. Soal Umar teh ka Abu Ya'la nyata sempurna ngaraos kaget, pernah kaget lihat sempat ka emut sepertos itu, sepertos emutan anjeun Abu Ya'la itu sami senang itu mau dibahasakan ke orang komunikasi dulu sami ada yang pernah kaget pernah kaemut hal eta ayeuna kondisi aman nah masih berlaku eta syariat. Jadi ciri nama sahabat Umar bin Khattab atau Nabi Khalifah Umar bin Khattab tetiasa ngawalar harita ngawalar secara tandes itu sahabat Umar teuninga nerangkeun teuninga gitu untuk tidak sok tahu benten kalau sapalina tetiasa ngawalar tapi alim nemukeun kata bisa kan itu kumaha carana sahabat Umar mah itu walaupun khalifah tapi pangetan tak asalnya dan itu dimenangkan Rasul ya tak asal katanya khalifah masih jatuh sahabat. Wasa'atu Rasulullah andalika kaisna antosan simkuling tiba di tumaros Rasulullah mengenaan hal eta faqala ya pertarosan Umar diwalat Rasul pertarosan mana pertarosan kan dumasan ayat tadi surat An-Nisa ayat 100 awal mula ada syariat salat qasar dina kondisi itu tah ayeuna faqat aminan terus aman terus kondisi nah masih berlaku eta syariat Rasulullah kieu shadaqatun tasaddaqallahu alaikum itu adalah sedekah yang Allah bersedekah dengannya atas kalian eta mah sedekah ti Allah fa aqbalu shadaqah tahu itu maka terimalah sedekah Allah eta itu wala Rasul eta mah sedekah ti Allah cek bahasa bikin rukhsah itu nya rukhsah bahasa hadis ieu mah sedekahun sedekah ti Allah tarimakeun we itu fa aqbalu sedekatahu tarimakeun we atuh sok salah dimasuk keterangan sanes kumaha lamun jadi tarimakeun dina hartos nuju sapar tapi urang teh hayang utang alim sapar mana sawios itu ngan beureun bahasa hadis teh ieu mah fa aqbalu sedekatahu tarima we eta sedekah eta teh gitu ya itu kalau lagi ya kan kumaha kesimpulan mau satu mahal tahun itu orang sedena ayana syariat ibadah sholat kok kosong no lohor 4 rakaat biasa jantan 2 rakaat asar 4 rakaat jantan 2 rakaat nah iraha nalika urang menuju nyoba sakit orang bahas kapalina insyaallah gitu dia bakal bahas jarakna sakumaha nah aya jarak tertentu atau nabi kumaha gitu ya nah sepertos ada diuningankeun ku sapalihna gitu tah dina hiji kitab fikih pegangan sanes
Dia mah diuningakeun ketentuan teh gitu. Jadi aya pasal dengan syarat untuk sholat. Ternyata di dia ya kena jarak anu sapan nanti anu 82 km, 80,4 km atau nanti 82. Nah gitu seperti itu. Insya Allah. Nah aya katantosan khusus ada sekian mil itu saparan itu insya Allah ke orang dua. Lima orang membahas asal menurut saya ibadah sholat khusus. Jadi kesimpulannya Rasul ngawalana kalayan namanya istilah nama jawaban. Jadi tadi pertawasan masih berlaku syarat kita dan dijawab masih atau tidak itu, tapi diplomatis sebenarnya Rasul ngawal eta masa sodakom yang Allah bersodakom dengan nyata sekalian maka terimalah sodakommu. Eta mah sodakom di Allah sok terima baik. Kasok aya anu kira paham janten kumaha atuh. Terus dijawab ya. Janten kumaha atuh sok aya terus gitu. Abi teh diterima atau tapi henteu. Kemudian pamungkas itu dari keewaran ke istri gitu janten kumaha atuh abi teh diterima atau tapi henteu. Misalkan warana teh tanggal dengan ayeuna mah teu aya maksa. Janten kumaha atuh sekali pamungkasnya kayak kepastian itu terus madan sendiri. Taimat iman rahimahumullah itu jangan kesimpulan yang masih berlaku. Menawi jujuran ini asal mula jantan nikmat iman upah nyaba tapi insyaallah kriteriana kumaha-kumahana orang bahas orang ke biasa sholat di kosong bahasa sedekah di Allah rukhsah bahasa itu sedekah di Allah tarimakeun salat Nabi jantan baris kealaman sholat lohor teh kamiana itu jalaran ayat contohnya jantan 2 rakaat itu di kondisi lebih sapar asal jantan 2 rakaat malihanan biasa nunamina jama kosong digabungkan 2 sholat di waktu nyanyi kosong nyanyi jama itu tak sempurna tara naon tara sholat awal itu ngerasa genah menutur nyapa laras itu lagi pada di jama takdir tak kayak dua iman sekali kurang bahas oke jama tak dua takdir takhir jama takdir yang ditarik itu dipayungkeun mun wal asar ditarik dina waktos dulu maghrib isya ditarik karena maghrib gitu. Kalau takhir mah sholat lohor dina waktos asar, sholat maghrib dina waktos isya. Tahu tujuannya apa? Jadi Allah teh agama teh yusrun enteng tentang orang kan urang sekapun ngarasa kabur itu Allah kasih bisa bijaksana urang menuju nyaba ditoparin sunako 100 ribu hartosna insya Allah kalau para pemuda di sadayana panutan mobil khusus para pemuda mobil bapak-bapak iya ulah logika ngantunkeun ibadah sholat wajib anu 5 waktu anu tujuannya apa dipapari sholako jadi tarima ditinggalkeun tidak padahal Allah harus memparikeun sholako memperingan karena ibadah pada dilakukan kurang sadaya tujuannya apa kamu santri dari motor hayatuna kulluha ibadah
anu santri aya tuna kulura ibadah hirup urang sadayana teh ibadah ta eta. Jadi maksudna di antawisna kamana-kamani oge da ulah dipika ngantukeun ibadah atau tapi aktivitas naon bae oge kedah dimanfaatkeun dirinya aya nilai. Para pemuda panjenengan motona anak muslimun, saya muslim, qabla kulli syai'in, sebelum melakukan segala sesuatu. Mun teh mah aya garapan urusan dunia tapi aya hiji kewajiban ibadah can dilakonan, ngalakonan ibadah atana pinuju ngagarap sesuatu hal keduniaan, dirinya aya panggilan ibadah, maka urang sadaya diecakeun heula eta garapan urang ngalaksanakeun ibadah. Jadi insya Allah sok sanaos nuju futsal, bari futsal tetap moal dipikeun wantun ngantunkeun ibadah salat. Main bola emut kan ayeuna tos loba waktuna ibadah salat maka tantos dirinya bakal berhenti. Tadi ayatuna atau nabi anak muslimun Lumawi kurang oge kesaksian dia kamu ibu-ibu, kemudi, bapak, pemuda, sok sanaos kaya olahraga gitu. Ibu udah kebarengan simpuli, sebar dan tawasan apa. Dina kantongna teh aya sajadah, aya sarung, sepangkat mokal teh. Acuh, temu gentos nalika salat tuh. Gitu. Waktu salat gitu. Waktu salat. Nah, eta memang sederhana seperti itu. Ikhwatul iman rahimakumullah, hijri bagian hadis anu netelakeun ngeunaan masih dina judul asal mula ngeunaan syariat disyariatkeunna qasar salat. Hadisna di antawisna kaunggul dina Musnad Ibnu Abi Syaibah itu qala Abu Hanzalah anu ngurinakeun saur Abu Hanzalah sa'al tubna Umar simkuring tumaros ka Ibnu Umar radhiyallahu anhu an salati safari tumaros meunaan naon an salati safari ngeunaan salat safar tentang salat safar salat anu dilakonan nalika duduk di panjamakan itu faqala. Nah iman naros patale sareng kaifiatna tata cara oge kamianna jumlahna maka Ibnu Umar ngawalerti rakaatani 2 rakaat itu pola fakultu saur Abu Hanzalah simkuring tumaros deui ka anjeunna fa aina qaulullah ta'ala. Nah, pertarosan bagaimana dengan firman Allah tadi teh itu nah eta ayana safar dina Al-Qur'an lamun dihariwangkeun tasukina jalma kafir lan baris ngaganggu ayana musuh tak kumaha saksana pirawe eta. Padahal kondisi ayeuna tos aman. Ibnu Umar ngawalan upami Umar bin Khattab mah ngalangkungan Nabi dawuh Rasulullah wala teh sedekah eta sedekah tasadaqallahu alaikum anu disedekahkeun pikeun aranjeun fa aqbalu sedekah tarimakeun sedekah Allah itu tah ari Ibnu Umar ngawalan kieu faqala sunnatu Rasulullah. Ya, beliau eta mah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta orang tapi usi namsa. Jadi wala nanti Ibnu Umar mah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan sok sanaos patos kiwari dina kondisi aman maka syariat
salat qasar nalika nyoba masih pikir syariat dina agama urang sadayana. Janten ikhwati iman nalika urang nyoba maka salat zuhur urang biasa di qasar janten dua, salat asar urang di qasar janten dua, isya di qasar janten dua, maghrib tilu, subuh dua anggaranya malihana nalika sapa eta biasa dijamak itu digabungkan dengan hiji waktu dua sholat dina hiji waktu sholat dan panginten di selangku koma gitu kada lahir itu eta nulis koma awitan koma biasa. Terus dua rakaat beratna takdir ya asal ditarik kalor rese dua rakaat salam atos bade ngalanjutkeun asal komat heula gitu. Insyaallah teh eta nu bari sakalua kalian dina eta ieu oge pertarosan mun teh jama takdir nya asal tarik kalor geusna lohor heula asal heula atau nanti mun teh ditarik ka asal lohor asal heula lohor heula anu kedah pangpayunan teh loba teh maghrib sareng isya syukurin itu malos ke guru orang sadayana atau nanti penasihat di pimpinan cabang Universitas Tawarani Ustaz Ahmad Al-Farisi eta mah nya teu aya kapantosan sadayana nu ngawalan teh istihad eta itu sanes dalil dan aya nu meninggalkeun sanamun teh mah asal ditarik ka lohor sanalohor heula alasanna teh lantaran gaduh bumi salohor gitu itu ya aya nu nyobakeun cenah nya teras asal gitu atanaku dina asal lohor ditarik ka asal aya nu nyobakeun cenah asal heula dan gaduh bumi asal aya nu nyobakeun lohor heula sebab urusan tartib nanti lohor subuh lohor asar jadi sadayana apa sanes dalil tapi istihad kumaha tuh nya bade lohor heula bade asar heula gitu ya itu ngawalan kasih kulit ya itu jadi sadayana teh lamun dalil sebab nya teu aya kata pesan sadayana berlandaskan fikih atau istihad itu ikhwati iman rahimakumullah kanggo buka dina kajian tematik ayeuna eta rupi nama inti nama panganten urang namanya ngabahas ngeunaan asal mula di syariat tanana usul sholat sok sanaos kalifiat ambiat tadi sekedik kedua insyaallah panganten dina waktu sanes urang ngajengkeun atanapi mun aya pertarosan perlu dipimpin ku panata acara. Saat acara panata sakitu disimpulin anu saya sekali dikeun sakali deui mualaf padarna mudah-mudahan janten ilmu anu sadaya. Hapunten nu kasupun boh pilih aya kakiranganana kantos anu laras pamati Allah kali ti Rasul. Aku qauli hada astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjutkan jazakumullah khairan kasiran kalau anu para kasubah dan ilmu kalau sadayana. Alhamdulillah tadi kalau Ustaz parantos di meninggalkan ka urang sadaya ngan sholat qasar sok sanaos keacan secara menurut pembukaan mengenai sholat. Ibu-ibu rahimahullah saat acan ditutup melalui ayat yang badan tarsul di waktu iman sarayana maka kalau kita mesti ada di bagian di belakang sarayana
maka apa kalau enggak ibu-ibu di pasal khusus pada untuk penempatan lebih dia jadi kita sangat rencana di pasal gitu ya tapi sangat belum akan asal dan telepon ya tapi kalau masih itu ya selama tapi kan kalau masih itu tapi kayak ada tempat asal dan kosong mepet sama nomor asal telepon tapi saya kata-kata tapi jadi pada sana nah sholat kosong sholat kang kata-kata boleh Insya Allah ke Aguan fungsional tadi di sana sebab nyaman ke patokannya sekian kilometer gitu ya. Tapi udah merataskan hadis-hadis Rasulullah yang diamalkan ke Rasulullah tidak mau kosong ternyata ayah diberikan jaraknya catat jarak 5 mil langsung kosong dan salah-salah makanya ayah bapak belah jadi upah menuju sampah kondisi menuju sampah yang tadi itu di kosor malah di jamak pada jamak takhir jamak takhir mohon pada asal tarik kalahor atau nabi lahor tarik asal itu malah kita bagi pada lahor tarik ke asal dan itu jamak takhir pada asal tarik kalahor dan itu jamak takhir biasa gitu raus untuk nyoba sebatas gitu apa biasa hadis-hadis contoh Nabi di jarak sabaraha kilometer Nabi ngomong sholat insyaallah ke baris kedua dina nalika nyapa sebatas itu kan dina perkawis nyaba ini kan sebenarnya teh aya nyaba semacam